Yang tepang dangu sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna Eulis Ani. Ye dongeng para wargi karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian katujuh. Pagi hari teh Gan Abdul nuju nepangan ka tempatna Eulis. Anu mana maisah parantos mulih ka jati mulang ka asal. Anu anjeunna teh sareng istrina para mitra para wargi sadaya. Nyaeta Bu Endah teh ya. Namun Bu Endah mah ngantosan we di mobil. Kumargi Gan Abdulami rupina para wargi sadaya tingtungna Bu Endah turunna aya sabagian kalimat nu Kumang Jaya bade diwangsulan deui. Bareng jeung ngaleosna Pak RT ka jero, datang Bu Endah nu harita tuturubun turun tina mobil. Ngagidih nyampeurkeun ka Gan Abdul. Teu daekeun diuk-diuk acan nu aya ngajeleng we para mitra sadaya ngajeleng. Bari nangtung para mitra bari pot mamun cereng ajeleng atuh mun cereng ka Gan Abdul ngagambarkeun keuheul jeung ambek teu direret dinya mah aya Aki Ahmad jeung Ngejang Ukra sasat pribumi nu kudu diajenan nu aya harita keneh ngawak-wak nyarekan lak-lak dasar ka Gan Abdul dina kekecapan anu babasaan nama tak suganaker apana. Maha ieu teh, risa ngeunahna pisan. Rasa maneh di imah nu kolotnya. Kuring mah meni teu diajenan. Kuring mah diantepkeun we, memang kuring teh tunggul. Memang kuring teh arca atawa naon. Bisa ngajedog di jero mobil. Menyirep keuneuk perai pias para mitra Gan Abdul dicarekan saperti kitu ku Bu Endah. Leuhung di imah mah ukur aya si Dodo, ieu mah atuh. Ya iya itu dipake pikiran tapi iya makirnya mah bari didinya pan ayah Aki Ahmad. Ibu nak ulah gitu ulah nyarekan pan urang teh kerna namu iya teh. Ah namu namu naon no ayah mah didinya tangtu kerna merakin rasa kaduhung. Rasa hanyakal berenya pedasi isa dismodar. Geus teu kudu ngalilakeun waktu mending hayu urang balik. Urang balik ayeuna keneh hayu. Dina sora tarik para mitra mata katorekan Bu Endah ngajak balik ka Gan Abdul. Bari nyarita para mitra norostos lir kacang ningang kajang meningeng krengeng kreng we nyarita. Bari jeung ngabebedol kana leungeun Gan Abdul tapi Gan Abdul merod bari maksakeun maneh nyabar-nyabar maneh. Tenang ibuna tenang. Apa keur ieu nungguan heula si Nyai? Nungguan ceuis? Iya rek naon yang pagi heula we atuh ibuna lain rek naon dah bohong marina ge
Percaya Tang Tunage rek minta dihampura pedah peuting. Dirinya teu bisa datang ka dieu, Tang Tunage rek ngabejakeun ka hanyakal meureun nya. Kana nu paeh teu katungkulan meureun. Ibuna, ulah ngajar plak dina gerakan gancang nater. Dan abdulnya bok kana pipi Bu Endah atuh anu harita para mitra pipi lemes kontan atuh harita teh ngagempeng barang jeung ngaguakna Bu Endah. Ditungtungan ku ceurik para mitra aluk-alukan bari berebet mumpat ngadeukeutan kana mobil. Sup asup gerung dihirupanna para belesur para mitra mobil ngabiur lumpat kawetankeun dina waktu sakeudeung geus jauh ninggalkeun lembur Sudipla dibawa ku nukeur amarah nyaeta Bu Endah anu nyupiranna. Ku ayana kitu pamolah jeung sikapna Bu Endah. Sasat ngejati dinya ningalkeun manehanna bari ceuri tur ayeuna geus kabur bari mawa mobil nu ngabiur sakedapan mangaharup juragan Abdul tungtungna ngarasa kaduhung segede gunung kulantaran manehna geus tega nibangkeunna dampalingina ka Bu Endah umur-umuran kakara ayeuna manehna nepi ka tega nyabo. Biasa nama apa najan pamajikan nyarekan ngambek malah nepikan nyabok. Para ieu ngalawan sok manehna mah dikukumaha ge cicing we disiksa oge. Da apanan manehna ngestokina keur eleh pisan kunu jadi pamajikan. Ari ayeuna mani sahabekna nyabok oge. Bari geus ngalantarankeun pamajikan kabur. Geus kasawang kumaha engke akibat nu bari sakarana pangku manehna. Mun geus balik ka imah di talun moa boa para mitra timul perang Bratayuda atawa lamun manehna rek tuluy meureun ngumagula kanu jadi pamajikan manehna kudu sanggup meunang panyiksa ti Bu Endah. Eta sababna ngahuleng lila ngahari nyata-nyata ngarasa kaduhung jeung bingung teu mangisintung susah nu taya papadana lain bobohong. Aki Ahmad nutita tadi kawas nulis sirep teu ieu bisa ngomong. Basa Bu Endah keur ambek-ambekan kagan Abdul. Nya kitu deui teu bisa nyarek, teu bisa ngahalangan. Basa gan Abdul nepi ka tega nibangkeun dampalingin. Ayeuna mah kakara lilir nu mata terus we kedah carita kagan Abdul. Agan hari sakedana mah juragan teh biasa ngadalian hawa nafsu. Sareng amarah. Wow, sabi teh kelepasan ki. Baga tunggu ngeraos keheul we, atuda. Paling dinyana mah ngamalum, aki oge. Mung asalangkung sae, sareng wijaksana. Upami agan teu dugi kaniban keun dampal panangan. Lain wae nyeri alatan dicabok. Nah, oge tangtos kagungan perasaan asa diwiwirang. Mireh eta kajan tenan lumiang sungna di dieu agan bari katinggal kunu sanes. Sumaos abdi gelepat ki. Ayeuna mah sae geura mulih we agan. Geung ditu agan sing tiasa meperkakeuheul sareng katugenah tuang rayi. Sing tiasa-tiasa we kumaha carana ngayonanana anu ngaberung nafsu ulah dilawan deui ku nafsu. Upami nu keur ngaberung nafsu seuneu atuh keur ngagugudag dibanjur ku bensin atuh jantenna teh kahuruan langkung ageung kedah dipeper upama mah disiraman ku cai sangkan seuneu eta janten pareum kitu dagat. Susah atu daki. Nah bisa kitu manehna dipapagahan ki. Gan Abdul netep seukeut ka Aki Ahmad. Juragan teh apan caroge na. Ari caroge di rumah tangga teh apan pamimpin. Taki itu atu. Apan cenah Aisyah laki teh mimpin kula warga, mimpin anak jeung pamajikan. Apan istri-istri teh dipimpinna teh ku pamegeun. Saur katerangan ge nyebatkeun cenah ari jalu kobamuna lansa kitu tagan. Moanya agan teu tiasa ngabingbing ku jantan anu jantan garwa.
Mangga eta mah nyangkeun ka Agan, margi bobot pangayon timbang caraju aya di diri Agan. Aki Amar Ahmad malas nitip bari satekah polah ngasupkeun papata. Palidinya nama kahartos ku abdi geki. Sumuhun hadur nuhun, aduh ai kamanaan mah tiasa dilenyepan. Cing syakur cariosan aki bieu. Aki gekengin tino palinter, oge aki gekengin ti para sepuh. Anu sok kemasihan, atikan didikan ka urang sadaya kitu kinten-kinten nama aga. Hingga pun bojo menyakitu ki sok hayang minang sorangan. Sok hayang bener sorangan aki. Pamadi papatahan besok ngalawan weh. Geus rumahung deui wae bari ngabalieur mengkolkeun panutup ka kalerti. Bangun anu bingung naker kaayaanana Gan Abdul teh. Keur kitu para mitra jebul Pak RT Ahmad mah dituturkeun ku RT tukang nanageh dieu. Kita dige memang rek kaluar ngan sakideung nepungan ka eulis. Bari tadi geus kacekel jawaban ti eulis anu ngan kulantaran karena Bu Enah kira ngawak-wak nyarekan bari ngedalkin kekecapan pohara kasar garihan nyak tungtung nama cicing hela ditukangin panto kakara kaluar sanggis Bu Enah ngabiur kabur mawa mobil ningalkin lembur Gan Abdul geus ngerasa sono ke anak panasaran hayang gera panggi jeng nu jadi anak. Tapi ningali kaayaan kitu mah ngarasa oge manehna kurang sugeman. Lantaran Pak RT kaluar teh kalah dibarengan ku Ibu RT, lain dibarengan ku eulis anu. Padahal apana nu dipiharep kaluar teh anakna, nu katelah eulis ani, anak manehna pribadi, anak manehna umaya waktu ngarangkep jeung indungna nu katelah Maisa. Nu matak langsung we nanyakin ka Pak RT Atma kalayan daria. Ngaso heula para wargi, ngaso. Sareng Ibu RT ieu. Pak RT Atma ngareret kanu jadi pamajikanana. Oh, numawi itulah panasaran hoyong tiasa jongkok sareng pun anak. Nahingna geuning teu aya Bu RT. Tetela pageuhna keur sikep sareng pamadegan eulis teh Agan. Tenangna keur Bu RT mere jawaban. Namah-namah kapanasaran keur Gan Abdul. Kumaha gitu? Eulis teh keukeuh alimeun kaluar, Agan. Tandesna keur walon Bu RT.
Tadi nama saja bak rekamen tadi hampur lagi. Rek iya mikin kaya weh keperluan elis. Dan Abdul ngeluarkan amplop tetelah kanel. Yakin esinage kena tangtu loba. Rek kawis etama kupun lancek nama disawurkan ka elis agan. Leres Bapak RT, sumuhun kan. Nyanuhun weh atu pemikitu mah upamiknya alima nepangan tersawiyos. Sim kuring mua maksa Bu RT manawiwe kapayuna kersal. Malihan kantenan diantos kita sumping katalun. Nya mugi-mugi weh tu agan. Mugi-mugi weh tu agan. Sinyai kapayuna tiasa ngantir kena kapalai agan. Iya perkaris kegegelan mama ngatampi baik ngke disangakin ke uli. Hari nu nampi nama mangga saha-saha oge na bade Pak RT, na bade ibu, na bade aki, dan Abdul nyodorkeun amplop ka kandel kanutiluan. Aki Ahmad gigi deug najan kumaha manehna embungeun nampanan. Komo ieu apanan teu apal kana jawaban jeung sikepna eulis Ani. Da apan dieu teh Aki Ahmad mah teu milu asup, teu milu nepungan eulis Ani. Jadi teu apal kana sikapna eulis Ani. Oh, ulah diakaki keun agan. Kumaha upami ku Pa RT we ditampina? Ah. Geus hangem agan, Pa RT ngareret ka Bu RT. Arigan Abdul ngodorkeun amplop ka Bu RT bari pokna deui. Mangga atuh tampi ku ibu. Ari aki sareng Pa RT alimeun mah. Mangga tampi ibu ageung mah henteu ieu mah mung 2 juta. Artos murni tisim kuring sanes ke nyuhunkeun tipun bojo. Kalayan pun bojo ge teu uningan. Terus terang gan Abdul ngabejakeun jumlahna nu dimaksud ngarabu RT daekeun nampanan. Pamikirna duit sakitu apan bisa dipake keur kabutuh eulis. Najan kumaha keur gan Abdul ngarasa reueus oge bisa nyayagikeun duit sakitu. Najan sanyana mah kuduna mah leuwih ti kitu. Ingetkeun salila welasan taun manehna ngantep karep kanu jadi anak pamajikan. Rajeun mun eulis nepungan upama balik sakola atawa mun menta keur kaperluan sakola boh keur meuli buku boh keur SPP. Apan ukur ala kadarna. Jauh ti bisa nyukupan komo mun aya leuwihna jauh tanah kalang. Tapi Bu RT kalah gigi deung mun nampanan eta duit pangaji 2 juta. Isim abdi ge teh sangem nampina agan hapunten we. Nah, make alim nampi Bu RT. Kan Abdul nepi ka kerum. Margi teu aya hak abdi manampina. Memang leres teu aya hak ari Bu RT mah. Nanging ari sakadar nampi asana teh taya lepat napang dugikeun ka pun anak Bu RT. Tah, jadi minangka nama Bu RT mamang syukur perantara. Pan tadi ge cariosan-cariosan pun anak teh didugikeunna teh ku Bu RT. Ayeuna cariosan abdi sareng kagegelan ti abdi didugikeunna ge ku Bu RT deui. Engke ku ibu disangakeun ka pun anak. Sok sanaos ukur nampi ge teu aya hak agan margi teu aya amanah ti jenisna. Ari maksan Bu RT. Eulis teh alimeun nampi arto saurna teh bade nyah ge bareto bade namplokeun ka deudeuk ge baheula. Ayeuna mah saurna teu aya paedahna, teu aya mangfaatna, teu aya gunana. Kitu. Lir nu dibentara gelap tengah poe ereng-erengan. Gergan Abdul mah ku ayana katerangan saperti harita. Nu dijebejakeun terus terang ku Bu RT. Tapi manehna masih kene cangcaya. Nu matak tumanya nah yang leuwih yakin. Naha nya si Nyai teh nyarios kitu Bu RT? Moal nya jisim abdi ngabohong atuh agan kangge naon make ngabohong sagala rupi. Teu aya gunana teu aya mangfaat nang kangge jisim abdi. Malah kalah kana mahan dosa hagap nemalanana tandasna ker aduh kumaha atunya gan Abdul semunu nya nya ngarasa bingung na teh ngarupa di masalah dikit sewas ye kawah nata sempit
Di mana-mana kayak gitu para wargi. Nah, dewa di dia laras-laras nu jadi bapak kudu kudu bener-bener para mitra sadaya. Nyepeng hiji keadilana teh. Kedah-kedah laras-laras atuh. Nina ngoning meret tindakan kudu laras-laras adil. Artosna adil teh laras-laras kumaha mernahna gitu. Kumaha mernahna namina adil. Ngaso heula aduh. Ngaso heula ngaso ngaso. Sami-sami ngabandungan ye dongeng. Bu RT ngiser diukna ngadeukeutan ka Gan Abdul. Siga nu aya maksud ngarasa kurat caritaan manehna leuwih jentre. Kalayan pokna dari anaker. Teu kedah seueur emutan agan, teu kedah janten bang baluh. Mangga we canak deui, anggo we kanggo kapareugian agan. Leres agan, da eulis mah lima nampi, lagu secanak we atuh. Pokna Pak RT sairama jeung kakecapanana Bu RT. Gan Abdul masih keneh ngekeuweuk eta amplop di jerona duit pangaji 2 juta. Terus ngareret ka Aki Ahmad manehna tumanya menta pamangi. Cobi abdi tulungan kedah kumaha abdi teki. Ngageuri estuning matak pikawatireun matak ngahelas. Sami we sareng Pak RT kali Ibu RT pamenak aki ge agan. Janten langkung saya canak deui we artos mah. Kalayan mah ngawae geura mulikeun eulis mah da aya aki sareng anu sanesna. Kalayan mugi sing percanten we urang dieu sadayana mikanya ah mikaheman ka eulis agan. Walon Aki Ahmad. Gan Abdul henteu gagancangan nyarita. Anjeuna kalah ka ngahuleng meni anteng naker. Nyaan ngarasa bingung na teh ku ayana kajadian nu kaalaman ayeuna. Tur dina mangsa ayeuna, sagala rupa tingkah laku, sagala rupa pagawean manehna mangsa-mangsa katukang bet naremongan. Teu karasa dina tungtung hate pangjerona Gam Argan Abdul ngagerentes kieu. Isah, akang teh gede dosa. Akang tega nganiaya nganyenyeri ka anyeun.
Mun teu dinyeri mah mun teu ditinggalkeun ku Akang boa anjeun teu aya keneh dikieuna Isya. Duh, hampura Akang. Cipanon tuluy juuh taya saatna bari teu leupas tina paneuteupna nu araya di eta imah. Geus kitu mah para wargi. Lalaunan duit nu masih kena di amplopan diasupkeun deui kana sakuna. Leungeuna dipake nyusutan Cipanon ret ka Aki Ahmad, ret ka Pak RT Atma, ret ka Ibu RT geus kitu ngagalindeng kedal carita dina sora dumareuda beurat naker. Mangga jisim abdi bade wangsul kalayan sagala rupi nu namedugikeun ku sadayana. Kahartos pisan ku jisim abdi hatur nuhun kana sanis kanten kasayanana. Oge hatur nuhun ku ayana para bapa sareng para ibu di dieu. Nu yakin sadayana oge mikanya kapun anak. Mugi-mugi kapayuna jisim abdi tiasa mulang tarima tiasa nepangan deui ka dieu. Ya mugi-mugi we agan sakali deui perkawis eus mah tos janten kewajiban jisim abdi saparak hanca di dieu lah. Kamu mikanya ahna sun. Teu kedah cangcaya, teu kedah janten Bang Baluh agan, cik Haki Ahmad. Sanaos kitu pamisalira agan bade ka dieu mah boh ngahajakeun atanapi henteu mah ngawae. Sanaos kumaha ge apan eulis teh tuang putra, putra agan. Yakin agan oge kagungan kawajiban kaong ngiring mikanya ahna. Peupeuriheun atuh kapungkur sakitu ngantepna. Cobi ayeuna kapayun masing janten perhatosan. Nu parantos tilar dunya ceu Isa, mugi tiasa dijantenkeun enteung kangge kapayuna agan. Tah kitu geuning kasyauran Nyi RT oge agan. Asana teh taya lepatna upami agan kersa nyubadananana, kersa ngalaksanakeunana kangge kasayan agan khususna umumna mah, kanggo kasalametan sareng kamaslahatan sadayana. Karasa matak eungap sakura carita anu araya di dinya. Utama nama para mitra, atuh sakura caritaan Bu RT, yakin langsung nyentuh kana jajantung, matak seueul kana angen. Pantas upamagan Abdul nepi ka hareugeun, tapi teu burung manehna bisa keneh ngajawab. Kartos mangga atuh. Piwejang ti sadayana kujisim kuring di estokin pistan. Mungsa tia cana wangsul iaya pamundut. Mugi tiasa di subadanan ebutan teh kamu kasayan hima. Kabeh nu araya ditepas nyatana Aki Ahmad sapara kanca. Mancokin paneutup na di barungku panasaran. Aya pamundut naon salira teh agan? Cek Aki Ahmad. Rumaos jisim abdi gede dosa sareng kalepatan ka almarhumah mana eulis. Kukituna abdi ayam marae pamerdi boh ka Aki boh ka Pak RT. Mumawi hoyong dijajabkeun ka kuburanana. Oh maksadna kumaha agan? Hoyong nemerakeun eusi hate sajanyuhunkeun dihapunten ka anjeunna. Nu yakin welasan tahun parantos dinyenyeriku abdi Aki. Kitu maksan agan teh. Sumuhun kalayan mugia bae Aki sareng Pak RT. Tiasa nyaosan kana kahoyong sareng pamaksa dan jisim abdi. Oh jadi kitunya. Ari maksadna mah sae namung upami dilarapkeun. Taya hartosna agan, agan sumping ka pajaratanana. Hartosna mah tuang rayi almarhumah Nyi Isya. Bari dina kaayaan agan munut dihapunten. Taya hartosna tete lepat dina ngalarapkeunana. Upami bade ka pajaratan mah atuh urang mah saukur ngadungakeun mugi-mugi Nyi Isya nu parantos mulih ka jati mulang ka asa ditampi iman Islamna. Dihapunten tina samudaya kalepatanana, boh ageung boh alit sareng dicaangkeun di alam pakuburanana. Kitu agan urang ngadua teh di makam.
upami urang nada dihapunten ka mahkamah mah aya hartosna ceuk aki nu bodoh kitu oge. Nya maksudna mah ka dinya abdi teh ki hapunten we lepat. Abdi hoyong ngaduakeun ka pun bojo almarhum. Da ke abdi teh nalika jumeneng keneh teu tiasa abdi teh lah sakumaha ilaharna. Atuh abdi teh nya kitu sakumaha nu disebatkeun ku aki name. Nuhunkeun dijajabkeun we abdi teh ka pajaratan pun bojo almarhum. Kumaha atuh Pak RT? Saya upami dilaksanakeun kepala Gen Abdul teh ki kamu nyacapkeun ka panasaran anjeunna kana parantos teu aya. Janten Pak RT ngawidian. Kantenan we ki margi da teu aya lepatna. Nya saya dilaksanakeun we atuh peperiheun. Anu baheula Gan Abdul teu tiasa nepangan ayeuna masa naos ukur ka pajaratanana. Moal nya teu tiasa ngalaksanakeun kanggo nepangan ka Ceu Isa bari sakantenan ngaduakeun. Peuheur jeung matak perih kedalisana Bu RT. Ngaso heula para wargi anu mulia, ngaso heula ngaso. Sadaya peuheur atuh caritaan Bu RT harita. Najan kitu teu ngadatang ke nafsu keur Gan Abdul. Ku ngarumasakeun maneh yen baheula joledar ka anak pamajikan. Nya nuhun we ari sadayana tos sapuk sareng sapamadegan mah matak reugreug ka akina oge. Nya kitu kangge Gan Abdul ge tangtos matak bingah. Ngan eta narek saha anu yeuh ka kuburanana. Langkung saya sareng aki we atuh ngaran langkung Abdul. Langkung apa dikana sagala rupina sakantenan ngadua di ditu. Maksad Bun Bojo mah peda aki tos sepuh yakin baris lancar kanggo nyarengan Gan Abdul. Ngadua kanu parantos teu aya. Tah kitu aki? Ya teu nanaon keneh jeung aki. Red kagan Abdul kalayan pokna Daryanaker. Ayu atuh agan urang sareng aki. Mangga aki. Geus kitu mah terus Gan Abdul pamitan ka Pa RT katut Ibu RT jeung kanu sejena. Nu kaparengan beki sore beki loba nu ngahaja daratang. Atuh para mitra sadaya. Memang harita langsung pamitan lantaran engke. Di kuburan teh manehna cenah Gan Abdul rek langsung mulang. Moal mampir deui ka dinya. Basa geus datang ka kuburan brek diuk nyang hareup kana gunukan taneuh beureum. Kencaeun Aki Ahmad. Atuh para mitra sadaya lamun Aki Ahmad. Harita teh babah langsung Aki Ahmad babacaan. Ngaduakeun kanu parantos tilar dunya ari Gan Abdul mah kalah ka ngagaur ceurik bari langsung nyuuh kana kuburan. Waktosna seep. Rupina dugi ka dieu heula carios nyambung judulna Eulis Ani karangan Koswara dina bagian katujuh. Ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga permios.